jadi naon. Iya naon dari akan. Nah, jangin tip. Kaluman juga ini tiba efek teh kapangi wae. Yang kita ya panik di tukang ini nama kan itu. Beres. Kan? Nawan. Beres dengan nubladi itu. Di cadas. Beres di cadas. Yang kamari. Kan? Nawan. Iya, tinggali erek, tinggali koleksi. Wah, lah, iya kali age mah. Ya, itu karek tadi. Itu di ada iya itu. Kon, iya teh sebut nate kon kontek pole nun. Gaya nate. Halo, iya. Serut ya. Aduh, koleksi naon. Hari ieu naon leutik? Kali age de nya. Leutik ya. Eh. Sakura wae. Sakura. Mantap ieu. Iya si tekang ningali-ningalian iya koleksi. Mangga. Aduh. Iya si bos bari semu maksa. Kan ke timana ini servisnya. Eh talingi mah. Jolro asa sudah jol aya di payuneun geura. Eh talingi mah didinya di lebak cadas. Cadas. Cepat. Didinya. Ari ieu naon ieu? Tong pacak kakinya. Ah. Ya kan dah tuh cak kaki mah ari ieu teh lemur naon ya? Yang bongsai. Peda lain kamari teh ngadangu cenah ieu teh bade dibagikeun. Koleksi teh nu Abah sambas teh ieu teh. Tuh tinggal. Tuh. Gratis cenah di. Ari uih mah dukanya. Ari pemilih sanak mah sanes deui nya. Kedah mayar hari di canak mah cenah. Hari ka dieu mah gratis. Dibagikeun. Mangga sok. Milih bade ningalan tuh. Bahan-bahan anggeun ngali guys. Uluh, asam Jawa. Nah, ieu kinten-kinten anu ageung ye. Ah, tak kada sareng jenis nanya ieu mata serut sana tinggalan heula cocok mangga ieu cangkokan ge ieu cocok cocok atuh ge urang ni nyarian cocok na mah tah kunaon we ku awi heula ngadamel cocok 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 pelumbung eta mah cocok pelumbung cocok kita dah cocok gitu lagi hari ilaharna mah nu barereum teh anu naonna rada reuteum teh ieu mah si Anci cangkokan si Anci Kang aduh alhamdulillah tinggal ieu karek ge sabara bulan geus bisa dicangkok abongnya bener-bener diurus teh ari ku ahlina mah duh liburan we atuh Kang siang-siang hiburan teh batur manuk ieu tingali hiburan tapi aya maknana nya alhamdulillah Kang ngahasilkeun ieu teh ih ari ieu meunang irah apa ieu makenging name ieu teh nu jajap si Nagreg oh biasa we mai guling mai, gitu, guling mai, ya, gulang-guling teh gulang-guling tuh di ditu gulang-guling Anjeuna cenah hoyong barter. Abi hoyong ieu atuh anjeuna aya hoyong binih cenah hoyong tuker-tuker sareng ieu binih nu aya di dieu mangga kitu.
Eta naon ke Sik Malang? Sik Malang sareng ke Sik eta tah batu krikil ya majang lantaran ya tanggo cai kan. Oh, sirkulasi. Sirkulasi cai sapa ke genang nya. Genang. Amun ieu mah menjaga kebusukan akar tenang. Leuncangeun, leuncangeun mun bahasa ieu mah. Tuh, Ibu Haji ngiring. Iya, ngiring ningali koleksi muhun. Tuh, Ibu Haji. Teh Bu Haji. Tah, iya Bu Haji teh. Mangga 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 Bu Haji lajeng. Bu Haji. Bu Haji naon tadi? Bu Haji itu mugu-mugu. Berita ah kan bae. Kan bae Bu Haji weh. Ye lo Hansung. Wes. Aduh. Lada-lada. Wah, bener koleksi nama. Segala aya. Tingali ieu. Ulah ieu. Nyaan, nyeun monster. Ih, gila gede kieu euy. Oh. Sakayanti ieu. Waru. Mangga nu bade pilih-pilih bahan. Tah pamay ieu mah cau. Cau mah seueur lah tekedah. Bade tataros di sekedap. Alah kan. Nah iya pupuk nanawan iya mah make tatakan segera di luar di tutupan. Kesehat kanggo kano daun teh nyaring wae gitu. Jadi bolotot amun jauh teh mah. Biar jag-jag. Eta jag-jag kana. Tangkalna teh kitu. Oke ganti. Subur teh suring hak wae gitu si ieu teh eta. Pupuk eta teh. Ame ketingali cenghar. Cenghar gitu. Aduh, saya pisan duh katampi. Ini tadi atas buahan geuningan ieu mah. Naon ieu? Buah kaliage. Buah kaliage tiasa dicobiin teh. Sok kawian geura. Cing, urang petik. Sok kawian. Aduh. Malik adi diri urang deui. Naon oge nya? Hari nu diurus mah. Urusna insyaallah teh bakal mantep ka diri urang. Paling pikir-pikir ieu buah kaliaga ngunyah oge. Iya rasana. Aduh. Tampi euh. Sareng kopi na tah aya. Ada geulih lepatnya eta sanes ka ngurang ka kopi mah. Geulih ka disewor ku kopi deui. Aduh. Tah. Ka para ieu pencinta bonsai di mana wae ayana raos emang ka dieu mah jabadi bere buah kaliage jabadi bere pupuk kayandi tah di gelasan. Aduh tur nuhun nah jan nyeri cangkeng geunya. Bisa seuri. Hiburanana aya seurina urang teh. Nah, ulah serius teuing di masa baru ieu. Nah, aya nu serius tapi urang bade aya hiburan. Hiburanana. Betah kieu. Aduh, ieu parigata baru. Dina acara progres mami. Naon ge teh disebutna teh gaya gaya pelintir kan gaya pelintir ngetren zaman ayeuna kalau di ground Nah, ieun Kang anu kamari nu cenging predikat
iya teh kahijinya ada RTA Tukang sana nya reguler Garut Garutnya nya Garut Garut Utara versi bahannya tunggul tunggul alhamdulillah. Oh, atuh daya gele sana setahun dua tahun atuh ya teh. Hoyong jantan kieu teh. Sigana da bala-bala geuningna. Da. Salami. Nu kieu mah. Kudu kuat. Tekun. Tapi kan betah we. Ari geus keningali kieu mah. Teu asal. Mun asal mah nya duka tah. Ah iya teh da pami di teraskeun panjang wah moal cekap ku 3 minggu picariwaseun teh ieu teh kan ku sabib ieu tina faktor nusanes urang sumping deui ka dieu tuh malahan mah aya tamu deui itu DLAJ ieu pan DLAJ ieu teh. Mun. Oh. Anjeunna ka dieu bade pesen kamari teh. Ari nyanak naon? Anu harga 5 juta saurna teh hoyong. Tuh. Oh, tos pesen. Alhamdulillah bade disanak ayeuna. Aduh, pingin. Mama bapa. Tuh tinggal lipat nangke. Weh. Ieu mah di dieu tempatna ieu mah. Jiga geus aya nu mesen. Geus aya nu mewe hiji nu mewe wering, hiji merenan bade dikoropokeun. Tata acan ka
Iya, di wering, kacang ka wering, kan hiji mah tah mirtan. Oh iya. Oh, di wering bade dibengkeut gitu di wering. Bengkeut di kawat. Di wering. Alah, iya. Ari ieu tanggal naon ieu? Ieu teh asem areuy. Lah, saya ngerani ngali jadi nawe, ya. Iraha, deh lah kadia deui. Tingali, woi. Abalatak, piduite nunggu lah ya teh. Lamun diurus. Lah, iya. Serut. Monster. Serut nah, senin monster ya. Serut. Mage. Ah, diintip we, ieu mah. Hae. Diintip. Tapi kan nilainya kreatif, kreatif nak sanes. Wah tuh hari pikir nabi mah yuteh tos. Waduh, atuh tos saya iya mah. Tinggal. Ya, daripada nggak ulang. Daripada nggak ulang, ujung jentul sok. Rangka meni bahan meni. Oke guys, sebelumnya mohon di subscribe dulu guys channel kita Spurtua Arkom, supaya kita lebih semangat lagi membuat konten-konten lainnya. Terima kasih. Salam satu hobi pebonsai.